di keluarga besar Himaka Himpunan Mahasiswa Karawitan di Sekolah Tinggi Seni Indonesia atau napi STSI mangga. Mohon binararaga nate acara hiburan mangrupikeun tos janten tradisi kailaharan kapra unggal taun jeung Mang Nong. Dina wengi teh wengi nu kagenep, mana aya wengi kagenep acara nu kagenep. Mohon binararaga hiburan pikas janten saya buah bena teh wengi ieu teh Himaka. Nah kitu bae. Mohon bongpong sore urang gereyehkeun. Cing. Asa kitu we. Payun mangga urang payunkeun lagu manuk ka kudang. Di alek unpad beunajeng apri OPG sareng dengan aya garobot tak kitu. Anoy aya anoy. Bia siang teh ka kos anoy. Oh, hon bejana mare ka jemput na bohong anoy teh. Sadayana we. Sarapa sifat disen ayoyo tak kitu. Ayoyo Amardi sadayana we. Sareng dengan tegol ka besar STSI Pak Heru. Ai Pak Heru ulah ka payun teh. Sadayana weh, aatai, sama Sunda, Abu Disilen, Ajiner, Arodek, sadayana, inohong-inohong simpatisan, para penggemar Bajidoran, wengi ye, tumplak sadayana, yuk, ti alek,
unpad dina lagu manu kapuda panjang-panjang ya aja laguna seueur. Let's go.